seta. Kita kueng lah. Kan beda tuh. Kenan dia ngalamun be. Ya pangleng mah dia tadi ngahulang be kunaon. Butuh aing teh boga HP yang dijual dia. Dia mah apa yang jualanan bae lain hadekan HP dia ta. Buku mentuk aing panas dia mah budak HP nu bagus waduh. Berhap aing goreng pan Samsung. Oh, sabar betul. Sekarang mah le, Laju kumaha carana tuh? kayak segampang eta mah. Kayak aing nu urusan pol. Beres urus sih aing. Bener dia ngapanya? Dia nu anyar ta nu iya nu urut. Atuh hayangna nu anyar tuh biar aku nu urut. Hayang ngeresan baru teh urang tuh. Aing dia boga HP anyar, aing boga solusinya ya. Bener ya. Oh, serius aing mah. Di mana? Aya pokoknya mah, tapi dia kudu ngeredit. Sabar aja bulan atuh. Atuh geus kayak gampang eta mah. Yang penting dia sanggup be bulanana. Weh, tenang, bisa dikondisikan. Laju dong datuk lamun diproses ku bisa moal. Bisa, geus tenang bae, sugan bae bisa dipercepat ngan kumaha ina bese, kumaha ti dituna. Si budak ngobrol lah serius amat tuh ya. Gitu bela. Woi, dak ngobrol lah serius amat. Jadi ya Jet, nek kemana dia? Aing tes di leuweung, tes nempo ke kebonan. Pokoknya urang aya jengkol di leuweung ieu. Nek dibejakeun kana Mang Suwardi. Kebon mana jadi apa kebon sekarang belah timur? Atuh eta buri Imam Mang Duloh. Halus dia gerak itu, yang mah rusep ya dia ya. Lobatin omong dia mah. Geus ari di area uga kadeketan ku aing mah geus lah aing balik belah. Halus itu lah dia. Rin, Geus balik. Kan Mang Suwardi urang, Mang Suwardi. Mang Suwardi. Ku ari urang tuh dia kembali masalah tadi. Pesan HP. Yuk, Langsung tak ku ditangkeun. iya siap. Hayu nya. Ayo. Mas angkan orang sana jermana. Tagra cair. Karena tak haji deketan lah. Haji karena Jadi ya Yan, ya orang keur ngecek saldo ya. Budak pusing orang loban mau ngeredit HP ya. nyetirahnya haji ngiritin HP aja pula hayang sih. Orang musian karena sorangan nih Yan, bisik dari setoran doang ya. Wih haji ngaledek amat. Gue ya geus aya nu SMS sigana masih atuk ya ka dia ya. Nek dia ngomong. Ngomongna dekat dia cenah ya. Gimana, Bos? Aing kepikiran lo, Bos. Perluan kamu bos. Atuh buka perlu bae yang pendak. Aing di kadinya ya. Bareng beda. Tadi namanya kadi duaan. Jeung saha? Yang si atuk Sama di mana? itu yang ngomong balik heula. Sasalin cen. Lain tadi mijing dia. Kapan tadi jeung aing kudu sasalin. Ada dia jeung satu bawa urusan naon bae. Boga yang rencana mah nek ngirit HP. Kana saha? Karena sahabat jelema na geung teu nyaho. Geus jeung aing bepol aing nyaho ge jelema satu moal teh nyahoan. Ulah ngolo dia sul. Hayu ge kuari. Aing aing ngantor. Hayu, belum di mana? Deket sama bos. Hayu. Hayu buran sul. Buran dia sinimpang. Ini kan sabar. Dia terian ada dinya. Dia teh jelema jeung sirian. Yuk tangkeun yuk langsung. Ayo. Dia keren jeung gitu ya. Ya saya keur ngobrol. Hari dia naik nan kadi. Aing ngajak Apple perlu jeung Haji Wawan. Geus gara Dario kari boga perlu kana aing mah ya. Berarti dia hang HP-nya Ipul datang ke dia ya. Pun ke Aji tapi setoran udah gede-gede bisa tika bayar. Laju hayang datang daerah kira-kira ya.
atau sabun haji. Oh, kajar harus jadi mah. Pulang balik lagi yang DP. Kami sih raka itu. Yan sul naik bareng mau baliknya. Ayo bareng. Bareng ayo Ayo, balik. balik. Ngajinya. Turun, Ayo, kabeh. Bapak, ya pula jadi utangkeun ya. Ayo Mau bisa teh ka bayar teh kana pula mah. Sehingga kedatang baik tadi ya. Nah, siap ih. Woi, kenal lagi, Pak.